Kunaon Jijah? Maneh malin assalamualaikum, malah jeblas-jeblis balik sekolah teh kunaon Jijah? Teuing ah. Ih, budak teh kunaon cenah. Kade sia maneh kunaon Jijah? Ade diuk maneh kunaon? Naon? Kunaon maneh? Sanu tadi bekel diabuskeun kana tas. Ih lah, naon deh? Tingali atuh bekelna teh. Ih, kop teu emam. Mang kunaon? Ah, tingali. Ayo di mah. Oh, sing lama. Ganti sangu. Anas geus ato di bekelan goreng si Ime. Oh, si Ila meureun anu teh salah ngasupkeun. Nya bekel 2000 deui. Masih lah negara goroan. Teh, teh. Naon Jah? Tingali bekel Jijah tuh, teteh mah ngabuskeun teh salah. Teuing karunya budak mau nu kieu ka sekolah. Ye, salah itu goreng sebut emang geus asak, pek teh salah wadah, dasar wadahna itu nu biru. Urang eta keninya. Panggilkeun deui. Sekolahna ge beres. Ih, tuh.